memang teu asieun Ki Arjuna Sasrabu. Wayahna kaula teh ngagunakeun aji kidang kancana moal kacirik gerakan kaula. Sudi jadi senopati, sudi jadi pamuk dina sayembara. Kaula rumasa kades wayahna kaula bakal ngagunakeun aji triwikrama. Ajeng Arjuna Sasrabahu ngagunakeun aji triwikrama sahingga ieu dunya tiasa didamel ti lengkah warugan Arjuna Sasrabahu silahna mepakat langit jangira janten raksasa anu ageng taya papadana. Mandri, hayo. Meureun andelanana Ki Arjuna Sasrabahu. Tampanan pusaka Cakrabasra. Kalau digunakan ya cocolek tarasi sia tampanan ya panah di kaula kulang ngarjar Arjuna ajar sia somat lajeng ieu somantri ditewak janten sakepel ku ieu Triwikrama Arjuna Sasrabahu. Oi aduh ampun kaulan sok sia bode sia ampun kaulan bode sia jadi sakepel sia kuaing ampun kaulanun bener-bener ampun maneh Sobandri ampun kaulan lamun bener ampun taubatan nasuhaku kalau bakal dikeluarkan sakepel aduh sah Gusti Maha Prabu Arjuna Sasrabahu dabongan anjeun geus camplak cuman takaka kaula
kaula lain ijid ka sampean wayahna sampean bakal dihukum ku aduh ampun kaula Gusti bisa dihampurangan kaula boga kahayang atawa aya syaratna pinaon syaratna kaula aya tanyakan ti kaula naon kaula nuhun pek anjeun di hampura kalayan bisa ngabdi di Maespati kira kaula minta pangmindahkeun taman Sriwidari anu aya di belah kaler nagara atawa karaton Maespati kira bawa pindahkeun ka pipir karaton ka alun-alun Maespati aduh ampun kaula sanggup sampean atuh pindah kedah sanggem kaula nu baik lamun sanggup gelaksanakeun teu sanggup berarti anjeun ulah aya di Maespati sedihan utaya batas wangana somantri kenging ganjaran tina lapukah kasombonganana bingung temangi tungtung sesamana tu ya inggana somantri cerik napangin ngalengis anu taya papatana aduh ampun kaulan nanging sahan nu ningali somantri anu nuju ngapangingin daya sanes singkang rai sok kasrana anu ditinggalkeun harita ti padepokan teu weleh nyawang ka ingkang raka bang aduh Kang Menteri Kang saha teh Kang Menteri sok kasana Yayi agang sok kasana agang sok kasana aduh antos Kang Kang Menteri Yayi sokasana Kang menitega Kang mencengcengan kai maka ninggalkeun ka anak Kang cenah bade pipis nah begening kalakaleung aduh raya ampura geuning akang sedih kunaon akang teu rumah sapoka dosa Yayi dihukum akang teh kedah minahkeun taman Sriwidari wah minahkeun naon taman Sriwidari Yayi lamun akang teu bisa minahkeun taman Sriwidari akang kedah jengkar ti nagara Maespati wah akang mau jadi senopati bedituna jadi pajabat ti nagara Maespati rai anu upami kitu pasakeun ka rai sanggup rai Yai sanggup ngan kudu janji kumaha janji upami taman Sriwidari tos tiasa pindah ka alun-alun akang kudu janji rai ngiring ka karaton Kang ngilu deuk ngajaga akangnya rai tega akang somantri saya makayai tawayana Kang geura peureum Kang maksudna peureum rai deuk papateun kadijayaan deuk kagunakeun ajianna Kang taman Sriwidari rai bakal dipindahkeun lajeng bae somantri meuremkeun panonna kocap kacariosi Raden sok kasrana sanaos goreng patut paripaosna nanging estuning anu kasebat batok bulu eusi madu
kadik jayana nawawasena sakti dikjaya ingelatan sakadet hayu taman Sriwidari di Gunung Untara tiasa dipindahkan ke alun-alun ke Daton Maespati. Isu kang udangan bunta kang bunta naon bunta tingali itu bola kalah di Gunung Untara sok ka sana tingali itu bola kidul aduh sok ka sana sok ka sana salamet Kang Rai nuhun Yai moal dihukum akang moal dipecat dari pangagung ti Maespati nya Kang nya narai kakang dedek narai kakang Kang ngiring ka karaton ulah Yai akang ulah angger wae akang mah jari rejang aduh akang mah linyong ngiring kang ulah meureunna di ditu teh saha teh Somantri bet bawa ingon-ingon mulang sareng ama di padepokan teh ngurus bade ngiring wae jeung akang ulah hawa tos Kanjeng Rama sok ka sana ayo ngiring ka Kang Rai nya ka Kang Rai deuk jaga ka Kang iya lamun teu balik naon ieu aduh akang Cakrapa Suara apal kana kasakten Kang mangarido Rai maot ku akang acara Rai demi kepentingan akang mangakang bikin pinasti Bang Somantri kalesotan panah Cakrapa Suara kalengsotan tidampal panangan Bang Somantri lepas lajeng nyuduk kana gua garbana sokasa ngiring Kang ulah balik sokasana balik ngiring bade ngiring balik sokasana ayo nging lamun teu balik Kang Mantri sokasana Rai sokasana udang Rai akang dedeuh kancep Rai jalu bageus sokasana sapada karita aya swanten tanpa cirim Kang Mantri sokasana Kang Mantri nuhun si horeng si mana horeng nu asih di pulang sengit
jika nages guratan takdir kaula ridho ikhlas mati ku kakang mantri nanging hampura meureun setiap amal perbuatan bakal aya balitungganana matina kaula bakal nunggu hoyong sasarengan sareng Kang Mantri mangke rai bakal balas pati di mana negara Maespati dijajah kurang alengka tadi dinya akang bakal pinanggih jeung ajal bakal sasarengan jeung rai sakitu nuhun Kang Mantri. Aduh ampun ayo soka sangat ku akang bakal dipulasarayan. Kamayangan Sumantri aduh sami-sami kaula nun nyangakeun ieu taman Sriwidaya parantos dialihkeun ka alun-alun nagara Maespati nuhun lamun kitu sampean masih keukeuh dibutuhkeun di nagara Maespati